Kumaha Mang eta Mang? Eta putarkan, putarkan, putarkan. Nah, diputarkan kitu eta tibalik atuh, maksudnya kitu tah. Oh. Iya, gua. Kumaha tuh kieu? Lain ah. Kumaha Henteu tuh? posisina kitu. Ya agrep belah dieu. Sok. Atuh Ya kursi. nah, arah naikan ka dinya. Eh, mana kenal kadinya? Bisi ngahalangan. Kitu, kitu. Iya, Kumaha, terus tadi kau sabalikeun deui. Lagi ulah. Ustaz. Kieu. Kan. Oh, kieu Gitu. kieu keun. Astagfirullah. Tadi ah, Nah, gitu, gitu. Kieu. Terus. Terus Nah, sok. Kasih sikeun. Terus, terus kali itu terus. Kasih sikeun. Awas, awas kena terus. Ah. Nah. Nah, gitu, gitu. Ya, Nah, Oh, tuh kan. kieu. atuh sing aja. Ngomong Ya. Aja Kieu. Nah, gitu. Oh, kieu. Tuh, ini dah heureun atuh. Kamu geus kieu kumaha tuh? Enak gitu Mang teh. Ya kan. Nah, si Bibi cenah yang dipindahkeun ka dieu jeung dieu. Asa alus keneh di ditu kan. Si Kursi eta teh. akang geus dibejaan tadi pernah nyobaan jeung si Mul. Eureun jadi teh. Jadi abi eueuh Kang teu apal. Geus atuh Kang kaditukeun deui we pindahkeun. Aing. Kumaha? Pindahkeun deui. Kaditukeun deui we. Nah, Mang. Nya pindahkeun deui, Nya, kapake cenah. Kieu.